Ieu mah kieu we atuh Ece, tong sedih. Keun we di dieu we sok we nabeuh. Keun we ku aing ke dibayar lah. Anu bener. Bener lah ke sok aing dibayar. Beres ya mah. Beres lah sok cair. Cair jadi aya heula, ke heula. Heula aing mah. Ke heula, Cuk. Apan Alah, adem kieu ye, cuaca poe era tumben ye. Seger kieu, cocok ieu mah jangan ngabuburit ye. Cai tuh. Cai tadi guys. Juga artis gitu eh. Waduh. Oh, ieu mah. Ieu mah. Ceu ieu mah. Aduh. Ucil. Astagfirullahaladzim. Cager. Alhamdulillah ayo Ece ka mana kok gaya kieu yeuh. Si kana dieu teh Ece teh. Manggih ka sedih jeung ka bunga. Aduh, sedih ka sedih ka. Nama sedih, Cil. Sedih kumaha sok carita heula atuh. Ieu aduh jeung ieu jeung kacapi heula atuh nah aduh Gusti ya Allah. Pan Ece teh penyanyi anu spektakuler. Heeh. Ece teh geus mancanagara make make jeung masih keneh manggung kacapi kumaha. Lain rek ngamen caritana mah kieu. Ece teh kan tanggal 12 teh aya acara di Pasir Bungur. Heuh di dieu atuh. Heuh ari pek teh barang di dinya jangan deket RW dipegat. Heuh di kusaha? Lockdown teu meunang. Aya polisi dinya teh. Usum corona. Wayahna nu hajat pre cenah kitu. Aduh. Apan geus jelas-jelas dina TV oge, hiburan segala macem, kegiatan anu ngalibatkeun 50 orang ke atas. Heeh. Di stop ai Ece atuh bangkawara atuh. Lain bangkawara teh ngebejaan nu hajatna geura teu merengan telepon mun urang mah eureun kitu pereh heula dipajukeun kitu. Aing jadi kikieuan we aing mah. Aduh. Aing kumaha tuh geus kieu Ece era. Cicing heula tong ka panik ce. Lain eta aduh eta halis kuat tapi kanyeng salah sabelah. Oh, katebak angin teh tadi. Ayo itu tadi. Aduh bulu mata kok centik. Gusti ya Allahu Akbar aing mah asa era teh tadi oge sekali aya anjing ngagogogan. Loba anjing gogog dua tadi di ditu. Kok marukana cara aing. Nya heula tuh tampilan seperti itu jeung mau kacapi aduh kabayang. Leumpang nya di teh leumpang. Leumpang tuh belah ditu tuh. Nu hajatna belah ditu. Ngan dinya pan RW dinya dipegat ku RW. Jeung aya polisi. Keamanan pokona mah dinya aduh. Atuh kieu we Ceu. Ayeuna mah lamun kitu mah mending keneh urang minta pertanggungjawaban nu hajat. Tanggung jawaban? Heuh, apa hajatna? Apa da can panjer-panjer acan kebeneran tuh. Mun kitu mah berarti bisa naon teh? Minta ganti rugi, Ceu. Oh, atuh udah make up geus teh dibeli atuh ieu teh Ceu ka salon kieu oge. Kebayang 15 cm mah ieu make up teh. Gusti ya Allahu Akbar. Aing kumaha? Alah. Aing kumaha nya ieu mending ini kan hajat mah kumaha. Alah lamun kitu mah diantar hayu atuh. Atuh anter ka itu. Hayu atuh lah gampang jeung dewek mah hayu. Anter sugan we aya pabuburun saeutik mah. Hayu Gusti ya Allahu Akbar aing. Gusti gara-gara si Asep corona teman tok we aing jadi teh tulus nabeuh ya Allah ngakak atuh sedih aing. Nah makanya Asep corona naon? Lain Asep ayo Ceu. Naon atuh? Corona mah eta mah virus. Oh si Covid teh ya. Covid-19 apa? 19 urang Jepang. Ayo Ceu. Lain. Asukan teh ngaran jelema. 19 teh bahasa Inggris. Oh. 19 teh 18. Oh 18 Gusti ya Allah. Covid-19 nya Covid 18 teh ya. Heeh. Lain kopi kade. Kopi dia aya kopi wangun. Aya di dia aya. Aya kopi wangun. Ya Allah Akbar. Bae lah cing sabar sih. Heeh, ah sugan we tanggung jawaban nu hajatna ya ah aing mah. Gusti ya Allahu Akbar, nasib di kaki kita mah keur mah corona ya Allahu Akbar. Duh, cil. Aing ngapaur we teu tanggung jawab nu hajatna. Mangkaning bayareun loba ece teh. Ah. Kawa ka ngalengis ye. Apan susugahanan we atuh aya nu hajat teh aya sangaran nu hajat teh. Nu hajat teh panana jeung Bu En. Panana jeung Bu En. Heeh. Sugan we atuh aya atuh. Heeh, sugan we da atuh milik urang. Aduh, Gusti. Lah Ceu. Hah? Tanyakeun heula bisi sugan apaleun. Tanyakeun heula ka ieu warung kebeneran ye. Ieu teh mah teh Ceu Ai teh. Heeh, Ai Nurhayati mah teh salah mah heuh sugan. Alah, euy. Jika nama urang ieu Ceu Ai warung Ceu Ai teh. Urang nanyakeun ah sugan. Assalamualaikum, Ceu. Waalaikumsalam. Kaleresan aduh ye, cek aing teh nya. Mohon. Aduh. Damang. Alhamdulillah. Gusti ya Allah. Sehat. Beneran pisan. Kumaha marema? Alhamdulillah. Heeh, syukur. Kieu ye cek aing. Cek teh ka itu ka dieu ieu teh nenangan nu hajat. Bade ka saha atuh? Sugan terang namina Panana jeung Bu EN. Tah eta. Panana sareng Bu EN. Nu rek hajat. Kirang terang di dieu mah teu aya atuh. Nah, mah jeung teu aya ai cek aing sok salah wae. CEN jeung Panana. Teu aya di dieu mah sa katerang abdi teu aya nu namina CEN sareng Panana teh. Wah, cuk. Dibawa katipu deui cieu ceu. Masuk diuk lah, diuk lah, diuk lah. Diuk lah, diuk lah, diuk lah, diuk lah. Cai anu leres atuh ya. Ah, ece capek-capek ieu tuh jeung mamanggu kacapi kitu ka dieu. Mohon teu aya sakaterang abdi mah teu aya nu namina Panana sareng CEN mah. Bawa ganti teh sabaraha ye eueuh atuh sok tanyakeun nu bener atuh. Ye RT 11 RW 12 sanes. Oh sanes di dieu mah RT 3 RW 10. Wah, nya heueuh atuh. Apa jauh cieu aing mah. Buah katipu deui aing mah. Sugan piraku teh apa Panana Banar Suuk. Panana Banar Suuk. Teu aya aya oge pamaman Banar Suuk teh di dieu mah. Tapi bener kita mah di dieu mah aya pamaman Banar Suuk mah ya. Aya aya di pamaman eta banar naon? Teu aya ah pamaman mah aya ge damel di membal pamaman teh. Wah, oh bener buah katipu deui. Katipu ieu mah coba. Ma Nana euy tukang suuk, Banar Suuk. EN mah teuing banar beurit. Ayo aja makanya banar beurit. Oh inget dah sok cicitan manehna teh. Lamun banar cacing aya. Teuing atuh tah banar cacing mah. Nu geus geus oge banar beurit mah tuh di ditu tuh. Di mana? Ditangkap polisi. Sabab lagi beurit teh dihijikeun tah. Kana naon? Teuing kana naon lah si Ceu paling apanya? Kana naon tah? Ieu. Bahaya eta teh Ceu ulah Ceu kitu teh. Mantong we eta. Bahaya cek beja oge. Buah-buah eta beureum CN ade. Ah. Buah euy CN nipu euy pemuda daging beurit. Aing jangan karunya CEH tingali kot bulu mata ge kot geus tekan rek ngabeut tulus ieu. Ieu mah kieu we atuh Ceu tong sedih. Keun we di dieu we sok we nabeul. Keun we ku aing kan dibayar lah. Anu bener. Bener lah ke sok aing dibayar. Beres ya mah. Beres lah sok cair. Bener. Jadi aya heula heula. Heula aing mah. Heula Ceu. Kapan komisi? Naon we da 1% maneh. Ah, kitu we lah daripada sedih dan jalan moal kapenak lah teh aya di Syukur lah. Lah bener bener. Ki hungkul cak aing teh lah. Heuh atuh da ieu mah solehah. Solehah. Lumayan atuh. Gede ya. Cek aing lagu naon Ceu? Lagu naon we? Lagu naon we? Bebas. Bebas lah. Ulah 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 lagu eta weh. Murag bulu bitis ulah aing beak pisan. Di dia apina. Dah tuh cek. Kabeneran tuh loba nu Waduh, bener nya dengan. Nambah-nambah panama nyawer. Sok di dieu ya. Ulah dieu Ceu, bantu Ceu. Dia siap. Ah, dinya Ceu di dinya. Alah. Oh. Rupina ieu mah etang-etang ngabang-barangkeun kabingung asep corona. Biasa buka heula yo Ceu, lamun nyanyi teh apa Ceu, perempuan teh kan kitu lamun di panggung teh. Jadi lamun memeh nyanyi teh kudu oh biasa sambutan heula. Heeh. Soalna kan urang teh teh nu ngalaju ke loba atuh tingali. Nyaho atuh pasti. Kata mah kan ieu Cai, Cai siap ayeuna ngadaikeun lagu CH. Mimitian? Heuh, siap. Tuh, wah datang deui euy kabeh euy. Gehel deh. Urang rek ngomong ai mana atuh? Heueuh, sok. Deui atuh. Apa dewek mah ngaon teh ngebejaan bisi euy teh poho. Urang buka heula ayeuna. Soalna lamun deuk perform teh urang teh kudu wah kudu ieu heula atuh. Iyalah. Tah kitu kadenya pokona mah. Kudu siap siap. Sok. Ngomong wae atuh sia teh. Ai teh ngomong gerak karek-karekan. Langsung we. Kumandar ngedakeun gerentes hate. Kahibur ieu. Ngabogaan ngai cita-cita calakana. Ngagampang ni cinta seni pribadi. Seni Sunda teh Kang Ucil. Beres kulan. Miara kabudayaan. Geus ngajadi kewajiban urang Sunda. Pinta dicinta kana senina seni Sunda urang Pasir Bungur anu spesial ke Pasir Bungur ceu. Ayu rampak teh aing anu sayang saluyut tur sauyunan. Seni-seni Sunda Kang Ucil ngajadi ciri ciciren Pak RW. Ayo Pak RW aya deh. Aya. Oh, seni-senina kakurung wah jen senina. Ah, punya kahibur ceu. Katampi cai. Katampi. Katampi ceu, katampi ceu. Salagu mah teh. Cair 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 beda. Urang teh nya, urang nyandak heula ieu na. Tuh. Tuh, Surti. Ya. Anu kadua euy. Ah, iya ya aing mah pokok. Oge euy teh pan. Wah, heeh. Tenang pokona mah. Sok sanajan teu kapanggih nu hajat usum corona bae aing dibayar ku cai aing. Kade ieu penyajian. Eta nu lalajo loba can nama nya can ngalungan. Loba nu lalajat eta. Can kasentuh manahna. Teuing. Urang kasentuh mah kasentuh mah ku lagu ieu ieu. Ka ka ka. Kade. Naon? Persenan komisi. 1%. 1% berarti mun habis 1% berarti euceu 88. 88%, 1%. Masa jauh-jauh teuing bedana ieu ceuk. Teu bayar 10 we, 10. Bae lu penting mah atuh. Ayeuna mah cai ti cai. Aduh ieu jeung ngaprek we. Ieu bakat ku lelempangan ieu suweng di sabelah tinggal sabelah. Bae lah. Suweng ka mana mudak sabelah eta? Teuing di ditu teh kudu maok ongkoh tadi digogog anjing. Batur mah nu ngarage teh lalaki ieu anjing atuh. Salah buah salah make parfum euceu. Teuing parfumna kakak parfum ieu acara. Ya heueuh atuh. Ingat ka urang keur zaman diajar nyinen baheula. Kumaha kumaha cikan kumaha. Ingat eta laguna teh kaleran teh ieu. Subang kaleran. Kaler Subang itu. Jambu jambu alas jambu nek kuning wae lah ieung lah ieung. Wis lawas kula kalanan ya duh kula kadanan dedeh. Jambu jambu alas palimangan wae la ieung la ieung la ieung. Palimanan, palimanan. Wis lawas kula kedanan ya duh kula kedanan. Urih kitu nya tuh. Can aya nu kasentuh keneh. Ah, cantik kunaon nya. Bede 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 bede. Kumadi mah ye. Kumadi sadana heula. Kali-kali luhur jati urang Pasir Bungur nalur jati. Kumadi mah alah rasa nu melang ieu. Kumadi rasa nu melang cerik sajeroning ati lah jeroning ati. Urang mah heuh asa curiga ieu teh. Maknya nyokot duit meni hampir sajam. Urang geus dua lagu ka boa-boa euy aing. Cai, hei, cai, hei. Hei. Cai. Ka mana nya euy aing boa euy. Ah, ieu mah pelaku ah, nipu deui wae ah. Aing kumaha balik atuh euy. Cai. Beda ieu mah kana hate ceu euy. Ah, aing katipu deui wae cil aing ah, nas aing. Mun ieu orang pangku arek. Kumaha mangkuna sia cilaka aing. Sugan we tuh. Beda ieu cai di gogong eueuh atuh. Aduh, Cai. Aing nasib katini itu mimpi cil aing ah. Eh, jangan jangan jangan. Jangan tulikan tulikan. Anton. Tong bunuh diri pamali. Oh, perbuatan yang sangat dilarang atuh eta mah. Dilarang eta teh. Sedangkan membunuh orang, membunuh diri itu lebih kejam daripada nganjuk. Aing ngomong lempeng jeung haola ieu mah. Aing aing nasib keur katini itu mimpi sekolah teh mah. Nya aing mah capek nya bate dibayar hanas digerelek-gerelek aing. Hanas dialus-alus gitu. Pagi ai teh tadi mah kegencet gitu pas nyanyi teh. Lain. Nyata eta aing mah ganyal wae sih kan oge euy. Kade atuh ah. Beda ya. Tuh beda. Cai. Aing ngabawa. Ieu mah ceu kumaha tuh ceu geus kieu. Bae lah urang ieu rek SMA deh nanti di imah aing. Aduh itu ya. Ieu we ceu nama ceu. Amun cai tunggulah sadetik deui lamun sadetik eueuh. Urang balik heula. Ih, ceu urang itu deui ka dieu. Nya heueuh atuh da urang ieu aya ngalaguan SMA. Soalna ieu kudu cair di cai. Ya teh cair mah di jet. Naon cai ini kejetot? Wani teh cai aing. Ya tah henteu. Oh, ieu mah. Ayo ah. Ayo lah beh. Isuk ka dieu isuk. Isuk we da aya di waktu lah. Mangga aing mantap aing. Nemalan. Aduh. Aduh jeung sisira sabelah di salah. Ya Allah. Aing euy. Ah, aing euy. Katipu deui we cil aing ah. Balik we na bae ah. Miape ka tapi aing rek ka imah ieu rusuh ah. Atuh. Miape da isuk urang di urang ka deui lah. Ah, apa ya aing ah. Cek. Ieu lah. Miape ah aing ah. Eh. Kitu si Ece mah geura. Eban dijual ya ka capi teh ya.